Pematalakot sareng samang-samangsa atanapi di mana-mana antel naon an najasatu pirang-pirang najis al madhkuratu pirang-pirang anu dicaritakeun al maa kana cai fa in kana maka lamun bukti itu maun kullataini eta aya dua kulah lam yanjis atau lam yanjis tah moal matak nganajisan itu maun illa in goyyarat atanapi mual matak kanajisan itu maun illa in goyyarat kajabalamun barobah naon ta'muhu rasana itu maun aw launuhu atawa rupana itu maun aw rihuhu atawa ambeuna itu maun wa yathuru jeung bisa jadi suci itu maun bizawali taghayyuri ku leungit barobahna wa ingkana jeung lamun bukti itu maun aqalla eta leuwih saeutik min huma tina itu kullaten yunajjisu tabakal jadi mutanajis itu maun bil mulaqati kalawan barang anu paantel kana eta maun wa ilam yatagoyyar jeung sanajan teu barobah itu maun wa yathuru jeung bisa jadi suci itu maun bibulugihi ku sabab nepina itu maun kullataini kana ukuran dua kulah. Pamatalakot sareng di mana-mana paantel naon an najasatu pirang-pirang najis al madhkuratu anu dicaritakeun ma'ian kana anu ajur ghairul ma'i anu salean ti cai tunajisu tah bakal jadi mutanajis itu maun bimula kotiha ku sabab paantelna kana itu ma'i goiril ma'ian goirol ma'i qalilan anu saeutik au katsiron atawa anu loba tagoyyaro anu barobah itu maun atanapi itu ma'i kana maun tagoyyaro anu barobah itu maun au lam yatagoyyar atawa teu barobah itu maun walaya turu jeung moal bisa jadi suci itu maun qattu sama sakali atsani ari nu kaduana eta taharatun susuci bil wudu'i ku wudu wal gusli sareng ku adus amma bil wudu'i anapun ari susuci ku wudu furuduhu ta eta ari pirang-pirang parduna itu wudu sitatun eta aya genep al awwalu ari anu kahijina eta niyatut taharati niat susuci lis salati pikeun migawe salat aurapil hadasi atawa pikeun ngaleungitkeun hadas au nahwihi ma tawa umpamana itu niyatut taharati lis shalah aurapil hadas bil qalbi kalawan hate ma awali ghuslil wajhi sarta mimiti ngumbah beungeut atsani ari nu kaduana eta ghuslul wajhi ngumbah beungeut min mabda'i tasdihil jabahati timimiti luhurna tarang atanapi timimiti luhurna legana tarang ila muntahadzakoni nepi kana tungtung gado peminal uduni sareng timimiti ceuli ilal uduni nepi kana ceuli hiji deui illa batini lihyatir rajuli kajaba anu jerona janggotna lalaki wa aridhihi sareng dua godegna itu si rajul al kathifaini anu kandel duanana asalitu ari nu katiluna eta ghuslul yadaini ngumbah panangan dua ma'al mirfaqaini sarta sikuna duanana ar-rabi'u ari nu kaopatna eta mashu aqalli syai'in ngusap saeutikna perkara min basyaratir ra'si anu tetep tina kulitna sirah au min sya'rihi atawa tina rambutna itu ra'sun di dalam yakhruj di mana-mana teu kaluar itu sya'rih dalam yakhruj di mana-mana teu kaluar naon al mamsuhu perkara atanapi buuk anu diusapna minhu tina itu ra'sun bil mud'ani
ku dipanjangkeun haddar ra's bil mud'ani ku dipanjangkeun haddar ra'si kalawan batasan sirah. Al khamisu ari anu kalimana eta ghuslur rijlaini ngumbah sampean dua ma'al ka'baini sarta memuncangan duanana. As-sadisu ari nu kagenepna eta tartibuhu nartibkeunana itu rukun kama lain rukun syarat kama sapertikeun perkara zakarna anu geus nyaritakeun urang samudayanahu kana itu umma. Wayajibu sareng wajib bil wajhi dina ngumbah beungeut walayadaini sareng dua leungeun warijlaini sareng dua suku. Naon ghuslu juz'in ngumbah hiji juz fauqa hududiha kalawan saluhureun pirang-pirang batasanana itu nu kabeh. Jami'i jawanibiha tina sakabeh pirang-pirang gigirna itu nu kabeh. Wa ayajriya jeung yen ngaberjalankeun si jalma alma kana cai bi tabihi kalawan watek atanapi tabiatna itu maun ala jami'i ajzaiha kana sakabeh pirang-pirang juzna itu nu kabeh. Wa yubtilu sareng ngabatalkeun hu kana itu wudu naon kullu ma sakur perkara kharaja anu kaluar itu emma minal kubuli tina kubul wa duburi sareng tina dubur ainan eta bangsa ain warihan sareng angin walam suhuma sareng nyabakna itu kubul jeung dubur bibutunir rohati ku pirang-pirang dampal tampah au butunil asabi'i atawa ku pirang-pirang dampal pirang-pirang ramo min nafsihi tina dirina jalma au ghairihi atawa liantina itu nafsun walau li waladihi jeung sanajan eta tetep ka budakna itu si jalma as-saghiri anu leutik keneh watalaqqa basyaratai zakarin jeung paantolna dua kulit lalaki wa unsa sareng awewe balago anu geus nepi itu zakar jeung unsa hadda syahwati kana batasan anu mantak umbar syahwat laisa barita aya bainahuma eta tetep di antarana itu zakar jeung unsa naon mahramiyatun anu bangsa kamahraman binasabin ku sabab nasab au radhain atawa sasusu au musaharatin atawa sifat kami tohaan bilha ilin kalawan teu aya anu ngahalangan